Ganteng ya, Cak? Gelaran wayang golek. Lah, siap. Aduh, eta ka aing nyebut sia. Aing jalan cek ke Sidawara. Gatot kaca. Datanya ke mana? Hah? Eta teh amun tila? Di saat aing. Lamun mana yang apa tembok sia? Gatot kaca. Mana yang cager? Aya, benar. Ya. Benar-benar mana yang cager enak kau yang cager kan? Isok. Dah, cager mana? Gatot kaca. Cager. Tong lilat ding. Cager, wey. Tong lilat ding, cager. Gatot kaca, cager mana? Wesh. Wah, luar biasa. Eta ilmu ngarana. Tempo atuh. Eta ilmu aing atuh. Karasa. Cok karasa. Luar biasa maneh cepot. Teu percaya aing cing aing geus geuneuy. Aduh. Naon? Cik aing geus geuneuy. Bener agan hayang leuleus deui. Cik aing nyaho. Eta teh ilmu ti aing. Nya sok coba deui. Moal kaduhung. Moal, bener. Moal. Awas. Awas. Cing ngarti. Karena situasi. Gatot kaca. Cing ngarti karena situasi Gatot kaca. Mun bener-bener mana hayang leuleus teh dina waktu ayeuna. Cingarti, cingarti, cingarti. Leuleus Gatot kaca leuleus, aye leuleus teh. Namru. Teu walakaya teu bisa usik malik, weh. Teu ngarti-ngarti. Leuleus maneh wolos. Eta ilmu aing. Tenyok. Aing turutan lajeng atuh. Aing teh atuh karasa. Aduh. Sok demi ka mana? Masih akhirnya. Luar biasa percaya aing ka maneh jebot. Hah? Percaya kaulah ka anjeun jebot. Cik jagerkeun deui aing. Bener aing jager? Iya. Awas dicagerkeun ku kaulaina. Cager Gatot kaca. Lah, naon? Ya kumah urusan anak. Ngesok cager-ger itu tebecus keblok sedek. Ngetik kajauhan gak bisa. Iya beres. Gatot kaca. Cager angin Gatot kaca. Jag-jag warikas seperti bihar-bihari. Shhh. Lain sulap, lain sihir. Cager. Wes. Luar biasa. Maha guru nyemah langsung tuh. Luar biasa salira maha guru. Paula hayang ilmu jiga kitu maha guru. Oh, bagus dong. Kata aji. Kalau ente pengen ilmu kayak gitu, ku abdi mua dikoretkeun. Jadi mua dikoretkeun. Mua. Da ieu teh keur salira keneh kasep Gatot kaca incu eya.